Terkait dengan musonib dina ieu pasal nerangkeun hadona. Aya istilah hadona dina fikih. Hadona teh pertanggungjawaban, nanggung jawab nu kudu diurus. Saha teteh nu kudu ngurusan? Izaid rumah tangga jeung sarwiti. Moga anak imah tangga geus 2 taun teh alhamdulillah kuari ngalahir anakna di bulan Rajab. Dingaranan Muhammad Rajbi. Rajab berarti. Teu kudu hese-hese. Bongana Agustus, Agus. Desember, Desi. Oktober, Oktavia. Babari bae jang ngaranna kitu. Kameran keur sasapu ngaranna teh. Runta. Babari kolot bae lama kos kitu bae. Boga anak Zaid teh kagarak sabulan. Aiprak. Eta Zaid jeung sarwiti teh Masya Allah cek. Sok gede. Badai datang. Berarti nyanang geste bisa ngendalikan. Nuta tadina surat cintana sehidup semati pohok wari. Surat cinta anu dijadikan mustika kunyana diteden dihandapkan lamari. Kuari cekcok gede luar biasa gara-gara nasarwiti SMS-an jeng lalaki saja. Merajalelah ya kuari. Awalnya ninggalkan salaki di Cikupa tarololnya saya. Nah cekcok. Ternyata teu bisa dipertahankeun. Zaid nibakeun tolak ka Nyi Sarwiti. Geus teu hayang deui aing. Taye ku ari statusna kan pisah. Tadina tolak hiji susuganan we ka ditu bisa rujuk deui. Tanya deui ka Zaid, "Eh, kumaha neuk rujuk deui? Teu hayang aing memual ngaletak ciduh aing." Waduh. Keras si Zaid. Lain dirujuk tambah deh tadi tolak hiji jadi 2. Tolak deh lain 2. Sugan MP menang sebulan teh sugan MP. Nah kuari ditanya deh lantaran karak boga anak sebulan. Nah ieu kuari ditanya deh terus ente. Lain deh terus endahan nambahan deh hiji tilubain kubro. Cak aing moal balik deh, emang kos uwa deh dikang. Eta, kos gitu ta. Kakarak mudanya anak gua aing. Lewisinya anak ditiir gua aing. Bahasa hawa nafsu ta kos gitu. Kesimpulan anak mah itu pisah baik. Nah iya nu jadi masalah anak nasaha nu ngurusan. Nukuri jadi masalah soal pengurusan anak. Iya saha iya nungurus. Iji ngurusan mandianana. Nyusuanana. Kemudian kebelah ditunan narbiahna. Ngisingna. Daharna. Iya. Saha nu ngurusan jeung saha nu ngabiayaan jeung datang ka iraha ngurusanana. Rapi di agama mah sabenerna mah. Lamun urang nuturkeun Al-Qur'anul Karim bakal kos di sorga hirup teh. Nikmat. Salaki ngebogaan hak, pemajikan ngebogaan hak, diatur ku agama urusan imah sangga lanjut, jeng ngesanana ayah aturanana. Urusan kenegaraan, rakyat jeng pemerintah cukup dina Al-Quran ngatur.
Kanjeng Nabi geus ngalaksanakeun berikut para khulafaur rasyidin dilanjutkeun ku para tabi'in. Nikmat jasa hirup. Urusan muamalah dimimiti jual beli gade menggade injem nginjem minjam meminjam geus aya carana sakitu rapi. Urusan ketetanggaan, urang jeung tatangga geus aya kabeh geus cukup dina Al-Qur'anul Karim. Ngan kuari urang teh diserang ku Yahudi sehingga Qur'an teu meunang berkibar. Teu meunang we Qur'an teh jadi tolak ukur di hiji nagara. Oh, mau di Indonesia macan pernah make hukum Al-Qur'anul. Padahal mah di Indonesia mayoritas Islam. Dekuatkeun negara urang teh sebab baheula ngiblatna ka Yahudi. Terus datang ka kuari. Kuari coba-coba urang hayang negakeun hukum Islam di negara perang. Jalan kula mendek nanya bae endek hayang apa henteu perang. Di jero majelis yang ngomong hayang ge. Balik sia ka imah. Daek perang bong. Kuna neung lah mending ngeridit bae. Bong perang. Resikona luar biasa paeh pan perang. Padahal engke paeh kuari. Maningan paeh kuari memperjuangkan agama modar sorga maningan diangel tuh tapi paeh naka neraka maningan. Ya. Kuari mah mending kuari. Keluar berarti maju. Buktinya tidak puasa raja baik. Berat negakeun agama teh pohara komo di akhir zaman kuari. Boro-boro urang dek make sistematik. Al-Qur'anul Karim dek diterapkeun sebagai sistem di negara. Cacak-cacak ngomongkeun agama lempeng bae lurah kasinggung. Camat kasinggung. Bupati mah komo kasinggung. Padahal mun ditanya agama nanaon sia Islam. Ketika nyaritakeun Islam nu bebeneran kasinggung sebab di benak hatina geus kalimpudan ku hawa nafsu. Sinar ilahina. Letik. Letik. Tuh, kanyawan letikna prak agama Islam nak nyana asa-asa. Mentak di akhirat, bupati, gubernur, menteri, ditimbang jeng tukang toge. Leba iman nih, leba iman. Atau beratan tukang toge. Oh, tukang toge, berat. Isi ya tukang toge bisa berat gitu. Aing mau berat, ngaji baik. Aji nuturkan agama baik, sabodo ting negara menagara baik, gitu. Aing mah peduli. I, yang mah hantep sih ya mah. Emang udah gitu, tuh dagang toge yang gerugi bahaya, aing mah tinggal. Lah, kok ada jadi arurusan. Luhur sama tukang toge. Dibandingkan jeng terlalu peduli tentang hukum-hukum manusia, kuari nama bagus, kuari jaga di akhirat nama, rosak bakal. Pokok naik ke sorga maka sorga lantaran ayah imanan ngan kekerbekan sepada kebel lagi ya 1500 tahun lah pencene kiai mah bangun ngayakin kena tapi mah yakin jangan sejak macan bae Quran nyana nu teu yakin delok maca Quran wani disanghareupkeun ka Gusti Allah yo ayo ayo. Muntun ngerebak heula sih ya. Gitu. Ku yakin-yakin apa itu. Lah, cenah meureun bohong. Leg-leg kabohongan sih ya. Ayah nyaho.
ieu mah keur nyarita. Tah ka urusan nu kos kieu geus alus. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama. Mun can anggeus moal waka dimawatan Kang Kiai. Mantap kurang mah kuari ngaji teh asalnya ho bae heula. Boh pedagang, boh pejabat. Asalnya ho bae heula bener teh kos kumaha abeh datang ka imah merenung. Minimal tepati sombong teh. Oh, aing teh orang tepati bener. Tah minimal kos itu bae heula. Ulah asa aing dasi ambay-ambayan. Balok di jubuala ladeh. Haju asa bener baik. Pan eta mah pan ngaranna nu kos kitu mah tah katinggang tangga modar. Salah aing ngomong tah. Aduh, masyaallah. Masyaallah. Minimal urang teh introspeksi aing orang teu peti bener ieu. Masyaallah. Geus istighfar. Tepati rosa takaburna sanajan ngajabat, sanajan bergelut di ekonomi. Di satu saat mah nyana tea berpikir, ah hayang ngabersihan awak gitu. Sebab nyawa bener. Lamun teu nyawa bener mah datang ka pae pan terus bae na'udzubillah min. Eusina ngaji teh kadanan ku langsung dipake minimal atuh jadi koleksi bae lah di jero hati. Jang engke jaga ketika geus hayang balik ka Gusti Allah aya bahan. Mun teu dicaritakeun nu aslina teu kira hanya hona. Teu kira hanya hona, sakadar nyaho bae lah. Silanan sugan bae atuh geus nyaho mah. Aya pitulung Gusti Allah subhanahu eta lamun dibere topek kos kitu tah bahasana mun teu dibere topek mun aya ngaji aing ngaji sakara ditu jasa heh ulah ngaji ka jelema dicarekanan bae aing nyangan deh Kiai Golkar bisa disogok oh dia mah barengan jeung Kiai Golkar teh itu rombongan berjamaah masuk neraka jahanam sia ka ditu cek Kiai waduh tah Kiai Golkar sombong amat sekali-sekali aing nyombongan sialah. Aduh. Tah ieu geus nyaritakeun pengurusan budak atawa boga anak edan kemudian papisah indung bapakna mun kamari nyaritakeun pengurusan pamajikan jeung anak urang babarengan imah tanggana atawa ngurusan bapak babarengan imah tanggana ngurusan emak babarengan imah tanggana na kuari mah papisah ieu nu ngurusan anak ieu saha ieu nu ngurusan anak ieu. Iyalah. Jadi kesimpulan nama di mana-mana aya dua pasang, sepasang suami istri boga anak. Kemudian kanda di tengah jalan papisah. Na ieu kawajiban ngurusan anak di bawah umur memeh tamyiz. Aha ieu supaya urang lepas tanggung jawab di dunia selamat di akhirat. Amat abeh tanggung jawabna mantep dilaksanakeun ke di akhirat ketika di sidang kurang teh aman. Panie, aduh, kumaha nu nyandung mah ieu nyandung. Unggal pengkolan aya anak. Unggal pengkolan aya incu. Unggal pengkolan aya anak. Ita dunya rarandung teh lain jore nyandungna ambalayah teu ngurusanana tah goblok jasa tah. Tolol dunya rarandung teh tololna kos kitu doang. Aing nyandungna mah dititah ku agama aing teu ngurusanana tah. Pancen Kiai kitu amat pang aing teh sedih jasa neuleuh awewe mamawa buntelan mawa anak ka ibah. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Salam kitu datang. Orang mana dia neng cikupa. Aduh bener ya. Iya macam ngamu nggak lagi kemana jenazah kawin tuh jenazah. Emang tukang kawin ya jenazah lagi gula. Tetap tadi nanti neng dah gue nyawa jadi pelet beren gue nyana.
Jadi pelet datu bareng bogo bae. Lah ulah lo bohong jeneng kiai mah. Ieu bae anak teu naon ngurusan tangges dua nu hiji ditungtun nu hiji diais buntelan bae gede. Paneta urang cukup patolo nya eta Gusti. Ah, ieu nasib da deui kumaha teh. Insyaallah. Aya deui nu kieu. Aya lalaki buka pamajikanna tilu. Ngancam ka pamajikanna. Awas ya. Kajian teh aing teu datang kamu doa awas ya lamun datang kaki uci kising aing. Ngancam pamajikanna. Sebab aing bau panjang ki uci na awas ya mun mana mah sia lamun kali masih uci ditapi jeung bae. Atuh jana bebe aja dia tolong. Aya bae. Cek jeung aing teh nyaho meureun. Nyaho. Aduh, Gusti Allah. Macam-macam nu nyandung mah geus urang. Nu nyandung mah macam-macam. Atuh endek ka mana nyana ngomongna? Kitu ge keur dihareupeun ketika teu balik-balik mah panjana endek menta turun ka mana? Atuh, jalan tukang nyana. Waalaikum, waalaikumsalam. Sebenarnya mah cenah kula diancam ieu teu meunang ka dieu. Aju pan atuh ka dieu. Ah, ulah gandeng cenah kiai. Siapa diancam mogok ka dieu hongkong. Aduh, geus macam-macam. Nah, ieu hadona ieu. Zaid di masangga jeung ngeser witi teh kandas kemudian teu bisa dilanjut. Sedengkeun boga anak kagarak borosot bubulanan. Perlu pengurusan anu intensif. Anu bener-bener positif ngurusanana teu meunang ngabaikeun. Tahir dibabkeun di dieu ngaranna bab habona. Habona habona eta hikluman layas. Taqin ngajaga anak anu can mandiri dina urusan kahirupanana. Can bisa dahar sorangan. Can bisa ngisang sorangan. Can bisa make sorangan. Can bisaeun komo orok maboro-boro dahar. Nyusu ge can bisaeun. Tetet ya. Ngarana abona pengurusan anu bener-bener kudu diperhatikan. Sebab ieu mah pan manusia. Itu kene huwa tarbiyatuhu. Ye ngadidikna ieu supaya rapih budak sea kumaha saha tah ieulah dek diatur. Cek pikiran urang cek pikiran urang lamun aya orok kemudian papisah indung bapakna cek pikiran urang ge mun dibikeun ka bapakna moal beres. Moal atuh sebab bapakna mah paling urusan teh saminggu ka ditu mah paneangan deui. Kajian kuku mage neangan deh, emang kumaha gitu. Hei, orok iya, lah, pokoknya mana, mau datang, ente. Mimiti nama bener baik, nyana teh ribut, perebut anak kebelah ditu nama terabaikan. Mentak, di dia diatur. Saha, iya, nulayak ngurusan anak. Cik di dia walina su, alayaku biha. Kaum wanita lebih pantas ngurusan tentang anak. Maka lamun lalaki ieu papisah jeung awewe, papisah suami istri, aya anak, raket urusan pengurusan kapamajikanana ngan soal napakah nama tetep kewajiban salaki. Geus lamun kadole kurang ieu pamajikanana bakal urusan. Kait temut lagi. Lamun pamajikanana bakal urusan hiji percaya keagamaanana diana. Nomor kedua, mungkin teka mamana manehanana teata kait teu naon. Aik kitu mah pamajikanana memang kurang dina agamana boro-boro naon. Boro-boro naon suntak. Sentak naga luar biasa. Kanyahoan ker babarengan jeng salakina. Oge, teocon kanu sejen. Api lain. Saya tahu maulah lantaran ngabahayake.
Nomor kedua, teka mana manehanna naik itu mah. Isuk-isuk ke pabrik, sore datang. Isuk-isuk ke pabrik, sore datang. Atau leng ke Korea, ke Thailand, ke Malaysia. Ulah diserahan anak sama kos itu mah. Boro-boro diserahan anak diri dah gitu bisa ngurusan. Ulah. Jadi kait hiji beragama nu kira-kira bakal ngurusan. Nomor kedua na, nyanana teka mamana. Atau kemana-mana, kemana, ke Arab, kumahan, ke Arab, sana urusan. Tak iya diatur ya, jalanan ya, sengetkan. Wal inasu wal yakubiha awewe awewe lewih layak, lewih pantas urusan eta budak. Baik, budak nutamize karena budak letikene, atau tetamize karena edan. Kurang akal nungurusan anak tetap pamajikan anak ngan nunga biayaan adalah salakina. Eta berat tap hirup itu berat. Berat salaki ginga biayaan be asa deng-dengin padahal anaknya anak kan. Anaknya anak tapi asa deng-dengin be embungin tasi salakita nga biayaan anak. Nga biayaan pengurusan-pengurusan. Kusadumeh nggak setengah hiji jeng pemajikan anak. Padahal mapan anak mah teu bisa dikumbah. Santaran darahnya anak sekali anak tetap baik anak. Wari anak di akhirat moal henteu neangan sasahanya anu diteangan. Diurusan tadi urusan jaga di akhirat bakal diteangan. Mana abah kulai dedi. Dedi abah ka mana? Ieu dek minta pertanggungjawaban baheula di pesantren henteu, di sekolah henteu, di didik henteu. Haju, emak ge henteu dibere napakah abah Edi ka mana ieu abah Dedi? Jangan, malaikat teh aya coba. Jangan gadi-gadi tu yauma yafirul mar'u min akhihi wa abihi wa ummihi. Ah! Lulumpatan di teangan ku bapak, ku emak, ku pemajikan. Di teangan ku anak, dek dipentep pertanggung jawaban anak. Lumpah ke masrik, boh! Sene. Lumpat dari kakidul, sene. Lumpat dari kawetan, sene. Lumpat dari kakaler, sene. Wah, mana ting poharana berenjelma lulumpatan embung dipentep pertanggungan jawab. Sang kilang kuku mahal lumpatan ge jaka dia sene ka ditu sene ujung-ujung nama kapang wah ieu abah Dedi waduh ka ditu sia ka ditu bah kula mung ka neraka menta pertanggungjawaban ye lantaran kula teu nyaho salat lantaran ku abah teu diurus kula kula mendek sakitu bae mung ka neraka dek neumbleukeun ka abah. Bungan abah bahala tengurusan kula. Dalam orang boga pikiran kadinya, moal datangkah tengurusan. Ipad orang numantak bungurusan, padahal mah ulah keruh keruh ayah nage teh yang asal lain-lain adeui. Padahal anak sorangan. Masya Allah. Nah iya. Jadi tengurusan mah tetap baik awewe. Saha atuh iya tengurusan anak. Waulahuna umun pangutamana di antara awewe indungna nu pangutama ngurusan eta budak indungna eta budak heula indungna eta budak mun bener-bener bakal ngurusan ka hiji nomor kaduna teu ka mamana sakitu bae heula ta. Tanggung jawab penuh terhadap anak temenang dikanu sejenken kudu nyanan mengurusan sebab anaknya. Lamun dikanu sejenken eta kudu musawarah heula jeung salakina. Nyokot menyokot ngan diuruskan ka batur pan eta ngarana tambah tali tambah daun. Sebab mengurusan anakna nu ngabiayaan ge eta salakina. Engkeun mengurusan ngabiayaan anu ngurusannya nage salakina kene di agama tetep kudu musawarah heula. Mun lain makna nungurusan bebeja heula ka salaki. Tapi di negara demokrasi mah pan lain kitu ribut perebut anak sidang ke meja hijau nguruskeun ribut urusan anak. Komo di Kristen mah. Di Kristen mah lamun ranan kitu ngaranna papisa, kebenaran ieu boga perusahaan. Eta antara hiji jeung dua, milih anak lepas perusahaan atau milih perusahaan lepas anak di atas segel. Eta
Kristen mah kos kitu. Papisah boga toko misal gede sualayan. Hah? Anak. Saya nundek urusan anak saya. Hah? Siap. Indungna urusan anak lepaskeun sualayan. Ah, dek urusan kula mah nekaing sualayan bae. Lepaskeun anak. Jadi pilih antara hiji jeung dua. Eta Kristen teh kos kitu. Di Islam lain kitu rapi, di Islam tetep bae ari napakahna mangalir ti suami, lamun henteu dibere napakah awas tanggung jawab di akhirat. Pengurusan budakna ngising tea, napa ngaampokan tea, nyusuan tea, mandian tea, ieu adalah urusan indungna. Rapi. Geus engke salakina ngiriman unggal bulan ka dinya. Majikan anak itu terus ngurusan. Kayak datang deh. Adinya, paling anjang deh. Gitu. Susugan. Nah itu selamat pemajikan anak. Benar-benar ngurusan ke anak. Tuh masalah. Menang deh 5 bulan, 6 bulan. Pan sedau nages masang deh. Lipen nages kandel deh. LDL nangis anyar deh. Waduh, luar biasa. Jadi beger deh, ya tuh jangan ngorak kemeh. Tak iya pan, ngurusan anaknya terbengkalai. Terbengkalai ya teh ya. Lamun nyana beger deh, boga kaboboh deh. Kamari, kapan, kapan kawin teh jeng tatanggana. Ya orang cikupat ya tak aja, orang pasar kemis. Kuarima, boga bebennya orang bojong. Pan anak, terbengkalai ya tak anak. Lamun nyana keur ngobrol, keur bobogohan, ngaranana gerangna ieu, itu ge duda deui sarua. Nah, kuari anak ceurik bae, lain di ais, di susuat, di bekem geuna. Gandeng sia, ngaganggu emak bae. Bisa-bisa dua kali, tilu kali modar tuh budak. Jadi salila budak teh diurusan. Bener-bener diurusan. Kemudian nyana teu ka mana ngurusan budak bae teu ka pabrik teu ka mana? Silakeun indungna. Tapi begitu manehanna, tek kawin deui. Ieu ulah dibikeun ka indung geus kawin deui. Lantaran nyana sibuk ngurusan salakina. Mal kaurus teu budak teh. Mantek gede hulu. Budak bakalna gede hulu teu kaurus, sebab ngurusan bapana ge pan dua huluna. Teka buru, jadi tilu urusan hulu burung. Teka buru. Ulah seuris ya. Tah salila can kawin, si sarwiti, silakeun. Urusan eta budak ketika geus kawin, musyawarah deui jeung salakina. Musyawarah. Aya naon dipanggil teu geus lain kula kamari ieu mah ngurusan anak teh lantaran encan kawin ku ari mah geus kawin ngal sorangan kan ai anak batur mah kula anak sorangan ai salaki mah ngaran ge anak tere aya bejana ku ayeuna sakitu teh ieu mah neuk musyawarah deuk kumaha ngurusan budak oh tadi aya geus bawa ku salakina uruskeun ka batur atawa dimusyawarahkeun mun teu ngurusan indungna naya summa ummahatun yudlina bi'inasin lamun geus teu bisa ngurusan tasi emakna ka eta anak hiji lantaran kurang agama atawa teu ngurusan teh lantaran ditinggal-tinggalkeun bae ka pabrik komo ka luar negeri atawa teu ngurusan teh lantaran kawin deui sibuk urusan salaki wari pindah pengurusan anak dengan musyawarah ummahatun ka mana-mana mana-mana teh berarti makolot yudlina diinasit terus bae ulah kapisah ku sasa mana eta budak boga emak ta eta nu ngurusan mun urung eta teu ngurusan mana-mana emak saha uyut mun uyutna teu bisa ngurusan mana-mana emak bau. Mun bau na teu bisa ngurusan mana ma. Ta eta teh yudli da bi inasin.
ai di kitab mah eta harareze tayudlin nabi inatin kudu disurahkeun kos kitu tayudlin nabi inatin teh ngajurus ti jihad mah bae pan aya kieu pamajikan boga emak boga abah boga bapa tah ieu pamajikan ye ieu mana ieu bapana panti mana boga emak panti bapa ti bapa ge boga emak tah ulah ti jihad bapa nurusan teh ulah dibikin ke makolot ti jihad bapa tapi makolot ti jihad emak pan ieu mah ieu mana mana emak aye mah mana bapana emak wari mah heuheuan balik sia. Kerok eta kitu. Ye keur carita Yudlina, aya santri mah di kitab teh didoloskeun aya Yudlina bi Inasin kumaha cakos kitu tah. Jadi nu ngajurus makna mana ma mana mana ma ma mana ma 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 ma. Kitu eta mah. Anu ngurusan teh tah. Kurang sebab kapisah ku bapak lain dari karakter. Kapisah ku bapak lain dari karakter. Tapi lamun ngajurus mana, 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 mana. Eta leleh. Beda awewe mah. Beda awewe mah. Ka anak teh nyaah baik. Ka anak teh dedeh baik. Numantak kuari mah kaget di akhir zaman mak. Lamun ayah emak micin anak. Kaget. Biasana sanajan anak haram, anak zina, anak jadah. Ka anak mah deudeuh bae tapi di tahun 2000 ka dieu eueuh ka deudeuh loba nu miceun anak disangiang dipiceun di hareupeun lawang dicikupa di hareupeun lawang di pasar kemis dipiceun ka ranca pondok eueuh loba bae pokona eta teh kuari mah awewe teh dipiceun ka nyaah kana jadi anak teu inget pagawean nyana baheula baheula mah sanajan anak haram sanajan anak zina tetep deudeuh jeung nyaah teh aya dicabut di akhir zaman mah dipiceun bae aya nu dicacak anak teh aya nu dicekek anak teh aya nu dipiceun ka walungan anak teh dipiceun ka sawah dipiceun ka pasar aya nu diantepkeun bae di rumah sakit sabodo teuing teu nyaah berarti kan ka anak ieulah di akhir zaman mentek tetep sakitu nyaahna indung kanu jadi anak tetep bae musyawarahkeun urusan pengurusan lantaran ieu mah lain kucing tapi kan ieu mah manusia. Manusia ba pengurusanana hiji urusan dahar nginum jeung pakehna, nomor kadua urusan ngaleumpangkeun pikiranana, didikan tarbiahna yeung ke ieu, kana pisaeun maca Quran, kana nyahoeun ka hukum Islam. Kena pinter dina beragama nak padeta nu kudu ngadidik awalan indung nah iyalah wal inasu al yakubiha mun indungna iya geste bisa maka ke indah wari ka mana emak berarti emak kolot gus wa aulahuna umun tangku ka mana emak mana nungulisan kuma umahatun yudlina di inasin nan kayu qaddamu aqrabuhunna lakin nupang handap-handapna nupang deket-deket mimiti makna eta budak dengan biaya salaki singade mun mana geus teu mampu lantaran geus henteu kapercaya mana emak tetep biaya ti salakina kana ti bapana eta budak mana emak nage geus teu bisaeun na ieu kakara ka mana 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 emak berarti cek ngomong urang nama mimiti mana mana teu mampu makolotna makolotna geus embungeun keneh ngurus lantaran teu kasiwer adalah uyutna uyutna teu kasiwer adalah baona baona teu kasiwer beki eueuh sebenarnya mah ngomong doang ngan ngomong doang teu beki ka ditu geus cari tulang sebenarnya mah ngan carita ngomong teh kos kitu yukaddamu aqrabuna ulah kieu ye aya makolotna aya uyutna aya baona panjang umur ye baona ye panjang umur 150 tahun meureun ye umurna ye aya makolot aya uyut aya baona eta teh ulah dibikeun ka bao atawa ka oyot tapi ka makolot heula nini heula kakara ulah ka uyut atawa ulah ka bao
na iya karaknan gitu ngaran uyut heula salila aya kene akoban uyut batan bau. Wal jadid wallahu a'lam.